lembur pandi dengan dulu arti pun di Purwakarta. Atuh di tepang teh. Yuswa sabaraha. Ini saya dalakan dulu mak, tanya teman dalapan. Dalapan mah daya maksana naon. Abdi mah kabungbulengan kupun dia. Eta nu pami nguping aya jalmi nu ka ibuna kirang hormat komo dugi ka ngagugat pengadilan abdi mah nyeri. Mergi abdi dugi ka dengar ieu teu tiasa mulang tarima ka pundiang janten nu digugatna naon ayeuna teh. Mamang hayang 1,8. Ibu ini sih enggak sehatnya, terkena di emutan deh. Urusan pengadilan, urusan abdi, urusan hutang piutang ibu kak, itu biasa urusan abdi. Ngadoa ka Gusti, nyuhunkeun putrana dihapunten bilih anjeunna jadi dosa.